Alhamdulillah alladzi bi'izzatihi ya'tazzul mu'minun wa bi'inayatihi wa taufiqihi yahtadid dhalun. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Ikhwati iman rahimakumullah, kalayan takdir Allah Subhanahu wa taala, simkuring tiasa silaturahim deui sareng ikhwati iman di Citalahat tukatos sabaraha taun mang pirang-pirang alam Allah nakdirkeun dina saat ayeuna tiasa silaturahim sono ku ngagogol laukna, sono ku ngabakar laukna, sono ku dibahanan stroberinya. Ikhwatu iman rahimakumullah, kecap Anas anu sok dihartian manusia jalma secara bahasa manusia teh tina kecap nasa yanusu nausan anu hartina gerak dinamis teu daek cici. Sabab anu ngaran manusia, anu ngaranna jalma anu hirup pasti bakal gerak, pasti bakal dinamis dina kahirupanana. Ngan persoalanna gerakna urang, dinamisna urang, rek dina persoalan model kumaha. Gerakna urang, dinamisna urang, naha rek sarua jeung gambaran gerak jeung lengkahna sato. Lamun sebatas gerak maka sato ge gerak. Lamun sebatas beraktivitas maka satoge beraktivitas. Maka jelas salaku manusia anu terhormat, anu dihormat ku Allah Subhanahu wa taala, gerakna urang, lengkahna urang, aktivitasna urang kudu beda jeung gerakna sato. Maka dina salah sahiji ayat Allah ngajelaskeun kan, walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Jalma kafir maranehanana senang-senang, maranehanana barang dahar, sakumaha barang daharna salto. Maka dina hal ieu naon anu ngabedakeun ngariungna urang, ngumpulna urang jeung ngariung oge ngumpulna sato. Maka ngariungna urang kudu aya nilai, ngumpulna urang kudu aya nilai, nilai anu model kumaha nu disebut silaturahim. Tah ieu nu ngabedakeun antara urang jeung sato. Kan anu jadi persoalan nu kumaha nu disebut silaturahim teh. Nah sebatas ngariung, ngumpul, babarengan, ngopi bareng, ngarokok bareng. Nah eta nu sebat silaturahim teh. Maka dina kitab Al-Adabul Mufrad Imam Al-Bukhari anjeunna ngadamel bab
Babu wujubi uslatir rohimi, bab wajibna silaturahim. Hadis anu dicantumkeun ku Imam Al-Bukhari dina bab wajibna silaturahim nyaeta ungkapan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Saur anjeunna lama nazalat hadhil ayat, nalika turun ayat ieu nyaeta wa anzir ashiratakal aqrabin, jeung geura bere peringatan ku anjeun Muhammad kula warga anu pangdeukeutna. Surat naon adanya? Surat Asy-Syu'ara ayat 214. Nalika lungsuh ieu ayat, saur Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumpulkeun kula wargana, fanada anjeunna berseru, ya bani Ka'b bin Lu'ay antiru anfusakum minan nar. Ya anak keturunan Ka'ab bin Lu'ay, jaga diri anjeun di neraka. Ya bani Abdi Manaf antiru anfusakum minan nar. Ya keturunan Abdi Manaf, jaga diri anjeun di neraka. Ya bani Hashim anfitu anfusakum minan nar. Ya bani Hashim, jaga dari anjeun di neraka. Ya bani Abdul Muthalib anfitu anfusakum minan nar. Ya keturunan Abdul Muthalib, jaga dari anjeun di neraka. Ya Fatimah, ya Fatimah bintu Rasulullah, putri Rasulullah, antini nafsaki minan nar, jaga diri anjeun ti neraka. Anu jadi persoalan naon kaitana hadis ieu jeung wajibna silaturahim. Imam Al-Bukhari ngaramel bab wajibna silaturahmi. Dalil nu dicantumkeun ku anjeunna nyaeta nalika lungsur ayat wa andir asyiratakal aqrabin, bere peringatan ku anjeun Muhammad kula warga anu deukeut. Naon kaitana ayat eta jeung silaturahim? Maka hal ieu bade ngajelaskeun pikeun ngabuka pemahaman anu kadang mahamkeun silaturahim teh terkait jeung hubungan fisik. Nalika minang siang anjana eta silaturahim, pemuda minang ngaliwatna, minang futsalna eta silaturahim. Maka hal ieu ngajelaskeun yang hakikat silaturahim tidak hanya dibangun secara fisik, tapi dibangun secara akidah, secara ibadah, secara akhlak, kumaha carana akidah Islam bisa nepikan saja. Kumaha carana ibadah anu bener nepikan saja. Kumaha carana akhlak anu hade bisa nepikan saja. Maka proses eta teh disebut silaturahim. Proses eta teh disebut silaturahim. Maka ungkapan wa andir asyiratakal aqrabin tah ieu gambaran hakikat silaturahim. Nalika Nabi Muhammad ngajak kula warga nah pikeun ngajaga diri di neraka, berarti Nabi Muhammad nyambungkeun akidah jeung nu jadi kula warga, nyambungkeun ibadah jeung nu jadi kula wargana, nyambungkeun muamalah anu hade jeung nu jadi kula warga. Maka naon nu dilakukeun ku Rasul teh tah eta nu disebut silaturahim. Nomor Imam Bukhari katinggana pikeun ngabukakeun pemahaman anu eta. Yang hakikat silaturahim teh kumaha carana kahadean urang bisa nyambung ka batur. Kumaha carana amal di surga urang bisa nepi ka batur. Sehingga tercukup dengan sosoranganan dina di surga teh. Maka kula warga, tetangga, masyarakat, umat
kudu bisa babarengan jalan ka surga. Tah eta gambaran hakikat silaturahim nu digambarkeun ku Imam Al-Bukhari dina bab teh. Ikhwatu iman rahimakumullah. Kuhal eta maka urgennya pentingna silaturahim teh nyaeta silih kuatkeun keimanan, silih kuatkeun kataatan, silih nepakeun keimanan, silih nepakeun kataatan. Ta eta di antara urgensi pentingna silaturahim. Di mana landasanna? Biasa dikaji sasarangan di surat Al-Asr. Oh, pada apa? Nah, bisa ayat Al-Asr-nya. Al-Asr sabar ayat. Terus ada sabar ayat surat Al-Asr. Di surat Al-Asr Allah mengingatkan innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia ada di dalam kerugian. Illa kecuali allazina amanu jalmanu iman wa amilus sholihat anu amal saleh wa tawassaw bil haq anu silih wasiatan dina haq wa tawassaw bis sabri anu silih wasiatan dina kasabaran. Nah opat ieu teh lain pilihan. Lain kieu cara mahamkeunna. Cukup iman jeung amal soleh, cukup jadi jalma anu untung. Maka opat hal ieu teh satu kesatuan anu teu bisa dipisahkeun. Sabila misahkeun opat perkara ieu, maka karugian baris wujud dina diri urang. Kahiji iman, kadua amal soleh, katilu tawassaw bil haq, kaopat tawassaw bis sabri. Maka opat hal ieu satu kesatuan. Mata kalimat nage make wau. Nunjukkeun limut laqil jam'i cenah cek bahasa santri mah nya. Lain pilihan, tapi opatan ieu, opat hal ieu kudu menjadi satu kesatuan dina kahirupan urang sadayana, maka manusia moal rugi. Nah ungkapan wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabri teh ta ieu gambaran silaturahim teh. Silih wasiatan dina hak, silih wasiatan dina sabar, ta ieu hakikat silaturahim teh. Cukup komo pemuda. Teu bisa pemuda boga pikiran kieu cukup we. Nu penting mah urang iman, nu penting mah amal soleh, salat beto, zakat kaluar, puasa jeung ibadah nu saja dilaksanakeun. Ngarasa cukup ku dua hal eta, maka masuk kana kategori jamal rugi. Teu bisa. Maka nalika urang ngawujudkeun keimanan, nalika urang ngawujudkeun kasolehan, tak eta mah yukal milu nafsahu keur nyampurnakeun diri sorangan. Maka aya kewajiban anu kadua, yukal milu ghairahu, nyampurnakeun batur, nyampurnakeun kulawarga, nyampurnakeun tatangga supaya aya dina keimanan jeung amal soleh. Ta eta teh gambaran dina wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabri. Ta eta silaturahim teh. Saya tuh bisa ya ungkapan kieu atuh nu penting mah lah akur we keun bae nafsi-nafsi we. Rek salat komadinya, rek teu salat komadinya. Nu penting mah hirup rukun babarengan. Nu penting mah silaturahim jalan. Justru teu jalan eta silaturahim. Sebab silaturahim tidak hanya dibangun secara fisik, tapi harus dibangun secara mental, secara jiwa, secara tanggung jawab manusia. Pikeun silih nasehatan jeung nepakeun hak jeung sabar. Tapi resiko teh ente. Resiko teh ente. Lamun jalma ahli salat bakal loba memuji. Ulah waka kuno sok salat, kuno tara salat pasti dipuji. Lamun jalma ahli zakat, ulah waka kuno sok zakat, kuno tara zakat ge bakal dipuji.
bakal disebut jalma anu dermawan, ahli ibadah, ahli sodako, pada nu muji. So, teu kudu hayang dipuji, nyen kahadean pasti bakal loba anu muji. Tapi nalika para pemuda di dieu cobaan ayeuna ngajak batur anu tara salat supaya salat. Nah, di dieu bakal beda. Pujian anu mimiti bakal aya keneh atau henteu? Bakal leungit pujian. Cobi ya Nabi Muhammad teh banjir pujian sampai acan diangkat jadi nabi. Sampai disebut al-amin, jalma anu terpercaya. Lamun ditanya saha jalma anu paling jujur harita, maka pasti jawabannya Nabi Muhammad. Wah, banjir pujian. Nalika Nabi Muhammad diutus jadi nabi, nyampaikan risalah Allah. Nah, didinya dimiti aya ungkapan Muhammad majnun, Muhammad gelo, Muhammad kadibun, Muhammad tukang bohong. Tak padahal kamari pada memuji. Kamari pada memuji. Nalika marentahkeun pikeun bertauhid, nalika marentahkeun ibadah, nah kadang-kadang aya ungkapan Muhammad gelo, Muhammad tukang sihir jeung sarupana. Tah ieu konsekuensi tina ngawujudkeun silaturahim. Teu ente. Namanya kudu siap resikonya pemuda. Lamun pemuda rek ngawujudkeun silaturahim supaya akidah bisa ngawujud di masyarakat, ajaran Quran Sunnah bisa ngawujud di masyarakat, siap-siap aya ungkapan anu muncul saperti ka Nabi Muhammad. Muhammad majnun, Muhammad sahirin sajabana. Da eta mah resiko. Tak ieu tantangan. Lamun pemuda masih keneh mikir nu penting mah urang we bener, nu penting mah urang we soleh, keun we batur mah kumaha batur, maka dipertanyakeun ke pemudaan. Kumaha pemuda versi? Tah resiko ieu anu udah dibangun ku urang. Anu siap jeung siap kudu sing hareup. Waktu Imam rahimahumullah, namanya di jamiah, di dia bangunan, anu di etap bangunan jelas kudu ngawujud silaturahim. Salah satu tanda ngawujudna silaturahim, lamun di etap bangunan, lamun di etap jamiah, silih kuatan iman jeung silih kuatan kataatan. Nah, lamun tema di ieu bangunan, di ieu jamiah justru silih lemahkeun, silih hinakeun, silih jejeleh, maka persoalanna di mana nilai silaturahimna? Di mana nilai silaturahimna? Ikhwatu iman rahimakumullah. Etan kahiji, jadi urgensi silaturahim, pentingna silaturahim teh pikeun silih kuatan iman jeung silih kuatan kataatan. Wujudkeun di kulawarga, wujudkeun di masyarakat, wujudkeun di tengah umat secara umum. Yang kahadean urang kudu bisa nepi ka batur. Yang kasolehan urang kudu bisa tepak ka batur. Sabab segala persoalan yang terjadi di hadapan urang eta moal lepas tidak tanggung jawab urang. Nah, urang ngerasa aman, ditakdirkan urang ahli ibadah, ditakdirkan urang ahli ilmu, geus ngarasa cukup ku diri, pokok kata tangga, pokok kabatur, nah moal dihisab teh Allah. Sabab kondisi masyarakat eta tanggung jawab urang. Kondisi umat eta tanggung jawab urang. Maka ilmu anu luhur, ibadah anu kuat
bakal dipertanyakan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana rasa tanggung jawab? Pikeun nepakeun rasa iman kita taatan kami saja. Nah, ini disebut dakwah. Ini disebut dakwah. Maka surah Allah panggeureuh ke urang, kakuatan ke urang. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ucapan mana nu leuwih hade tibatan ucapan nu bisa nganterkeun jalma pikeun ngadeugeus diri ka Allah. Ucapan mana anu leuwih hade, anu leuwih sampurna tibatan ucapan anu ngajak batur pikeun taat ka Allah. Maka disebut dakwah teh disebut ahsan qaulan, ucapan anu paling hade, ucapan anu paling istimewa. Cek saha saur Allah. Nah, teu kabuta. Ngan persoalanna kudu siap jeung sagala resiko anu terjadi. Anu kadua, nalika tos ngawujud silih kuatan tina kataatan jeung sabab jeung keimanan, maka urgensi silaturahim, pentingna silaturahim teh pikeun ngalawan kakuatan musuh, kakuatan kafir, kakuatan munafik. Tak ini persoalan. Kadang aya sebagian jamaah beranggapan seseorang oge bisa hirup sorangan bisa sholat, hirup sorangan oge bisa ngalor jagat. Namun sih make jeung kudu babarengan, kudu berjamiah sagala rupa. Kadang kan aya pikiran seperti itu. Teu jamiah oge sholat bisa, teu asup ka jamiah oge zakat urang ngaluarkeun, teu asup jamiah oge urang bisa aktivitas amal soleh. Kadang namun atuh penting ka jamiah. Maka Al-Quran ngagambarkeun bahwa nu ngaranna jalma kafir, anu ngaranna jalma munafik, anu ngaranna jalma-jalma anu ngewakan Islam nepikeun ka irah oge baris terjadi. Lalu jadi persoalan, innahum yakiduna kaida, maranehanana nalika ngarancang tipu muslihat pikeun ngajatuhkeun Islam teu sosoranganan. Seseorang jalma kafir ngarancang pikeun ngahancurkeun Islam teu sosorangan, tapi babarengan. Persoalanna lamun musuh geus babarengan pikeun nyieun tipu muslihat ka urang, maknya urang berpikir hirup pikeun sosorangan. Tak ieu jadi persoalan. Ari jalma kafir mah, ari jalma munafik mah geus solid, geus satu tujuan, geus babarengan dina ngarancang tipu muslihat pikeun ngahancurkeun Islam. Ieu umat Islam ngarasa cukup ku sorangan. Maka kekuatan jalma kafir bisa isih harapan ku sorangan. Maka ieu wujud nyata pentingna silaturahim nu dibangun dina ruang lingkup jamiah di antara. Dina teu bisa dianggap enteng, teu bisa dianggap sederhana. Ngan kadang ego anu ngawujudkeun hal eta. Tadi teh udah seolah-olah naon sih cicing jamiah oge asa eueuh karasana. Justru lamun logikana dibalik, urang boga kaleuwih ya, boh ilmu, boh tanaga, boh harta, maka nepikeun ka mana urang ngaluarkeun potensi eta pikeun jamiah. Lain justru sabalikna. Sabab lamun ngabogaan prinsip urang kudu meunang kahadean di jamiah, maka iraha urang garek kahadean ka jamiah.
Kau iman rekan-rekan pemuda, nak ia nuku dibangun kurang sadayana. Lamun kurang solid dina bangunan jamiah, maka jalma kabeh sarolid pikeun ngahancurkeun Islam itu. Lamun kurang masih kena riuh pasea di intern jamiah, maka jalma munafik mah geus solid pikeun ngahancurkeun urang. Maka kekuatan ieu nu urang kudu dipertahankeun, kekuatan ieu nu urang kudu dibangun. Wujudkeun di jamiah teh bagian tina silaturahim, nyambungkeun kehadiran urang jeung batur, nyambungkeun keimanan urang jeung batur, sehingga nu kita disebut amal jariah lain sosorangan. Tugas urang utamana pemuda kahiji ngajaga jariah nu aya. Eta teh bagian tina amanat ibadah. Kalau kurang geus neudeun kahadean, boh dina bentuk fisikna, masjid, madrasah, boh dina bentuk kegiatan keilmuan, eta teh jariah. Maka pemuda boga tanggung jawab pikeun ngajaga jariah eta. Lamun jariah eta teu ngocor alias diputus ku urang sebagai generasi muda, maka nu kitu teh sarupa jeung mutuskeun silaturahim. Tadi gambaran udah dibangun ku urang. Kan kadang kapikir urang silaturahim teh jalma pasea mutuskeun silaturahim. Tatangga jeung tatangga teu akur tah pegat silaturahimna, padahal aya hakikat silaturahim nu kedah dibangun. Nalika urang nutupan jariah kolot urang, nalika urang teu ngalirkeun jariah kahadean kolot urang, tah urang teh termasuk jalma-jalma anu mutuskeun silaturahim. Sedengkeun jalma anu mutuskeun silaturahim kumaha saur Rasul? Luar biasa pan ancamanna. Anu kadua, rombongan pemuda atuh otaknya masih cerdas, kekuatannya masih luar biasa, maka pemuda dituntut bisa ngawujudkeun jariah anu anyar nu bisa diteruskeun ku generasi anu saeje. Intina mah kadua nu kudu cepang ku pemuda kahiji neruskeun jariah anu geus aya. Da imah kudu nyambung terus silaturahim. Anu kadua kumaha carana bisa ngawujudkeun silaturahim anu anyar sehingga bisa diteruskeun ku generasi anu saeje. Berpikirna ulah sebatas cukup beda geus meunang kolot geus aya, bangunan misalkan geus aya, kegiatan geus aya, geus ngarasa cukup teu bisa. Ada urang boga naon atuh anu bisa diteruskeun ke generasi anu saeje. Tak iya dong udah dibangun ku para pemuda. Namawi simkuring yakin waktu nyebutkeun dosa hubungna. Dosa hubungna. Jalma pemuda anu megahkeun jariah nu geus dibangun kudu jadi kolot. Maka ieu bagian tina mutuskeun silaturahim. Katanya tidak kondisi seperti ayeuna, kondisi anu luar biasa, musuh-musuh Islam, jalma-jalma munafik dengan beragam keilmuan, dengan beragam kekuatan mencoba untuk merusak umat Islam secara terus menerus. Maka persoalannya posisi urang kumaha ya? Posisi urang kumaha? Sabab bakal karasa nikmatna lamun Islam jaya, lamun Islam unggul, ternyata urang punya peran besar dina hal eta. Sok bayangkeun ku pemuda, nikmat moal karasa. Contoh, cita lahap maju luar biasa, keilmuanna maju, pendidikanna maju, dakwahna maju. Tapi orang teu boga peran di dinya.
kira-kira ngerasa nikmat atau apa? Dah yakin mah ngerasa nikmat. Rek ngerasa nikmat kumaha? Tapi nalika urang pernah ngesang, pernah jangar, pernah lieu, pernah rungsing, sabab ngurus ke ieu perjuangan, nalika ieu perjuangan Islam teh maju, maka di dinya ada sebuah kenikmatan lebih bisa digambarkan kesifatan teh. Dina hati, urang pun boga peran, urang pun boga aset, aset naon bisa dikembangkan di jadinya. Ulah kieu pikiran eueuh atuh abdi mah naon atuh sakieu ge uyuhan hirup oge teu bisa gitu. Kudu boga peran. Semua orang diberikan kesempatan oleh Allah. Ngan persoalanna sok tinggal maca diri, maca jiwa, kira-kira potensi naon ku urang bisa dikembangkan di jadinya. Kira-kira kelebihan apa yang kita bisa berikan kepada Islam? Tak tinggal nanya unggul. Da Allah mau nuntut ka hiji jalma di luar kemampuanana, ngan yakin dina diri manusia ada potensi besar nu perlu dikembangkan. Maka potensi itu adalah bagian tina hal anu baris dipertanggungjawabkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amanah. Jadi potensi urang teh amanah. Kaleuwih aya di diri urang teh amanah anu perlu dijadikeun jariah supaya ngocor disebut sedekah jariah. Sami sadayana lamun teh mah di pimpinan kula boga pikiran boga anggota karage kabeh aing kalau gitu pangabisa teu bisa. Setiap jalma ngabogaan kaleuwih masing-masing pasti eta. Si eta mah saukur bisa nyuci kopi we kabisana teh. Pan eta teh potensi lain. Teu sakabeh jalma daek mampu siap pangneukeun si kopi bisa kenyang pangaosan ieu. Nalika anu daek pan eta teh kaleuwih kudu dihargaan. Kan persoalan, kadang sok terjadi nganggap enteng, nganggap sederhana karena potensi nu aya. Padahal dina ranah perjuangan teu aya istilah dihareup, teu aya istilah ditukar, teu aya istilah tengah, semuanya berperan sebagai mujahid. Teu kieu kusabab panghareupna ya mujahid kelas atas. Kusabab cicing ditukar, nah yang mujahid kelas ecek-ecek. Teu bisa sarua aya di hiji lapangan jihad, rek ditukar, rek dihareup, rek dikeca, rek dikatebut, ieu disebut mujahid. Tidak ada istilah mujahid ecek-ecek. Kitu nya sadede. Karena kan sok dianggap sakira. Lamun aya kelemahan dina hiji potensi, jangan di Indonesia sih. Cik yang mana pira lain piranya hese bayan-bayan acan maka langsung dicap dan dianggap orang anu berdegong di jadinya. Bisa jadi can aya potensi di diana dan berbujangan kene can kawin tapi teu bareungan can kawin jadi alasan. Bisa jadi aya potensi anu can aya dina diri eta dina bentuk harta atau tong dituntut dina hal eta, tuntut dina hal seje. Oh geuning boga tenaga, boga ilmu, boga ide anu cemerlang. Pan eta bagian ranah jihad. Jadi tong mempersempit ranah jihad anu kacida gedena, anu kacida legana. Rasul kan mengisyaratkeun dina pirang-pirang hadis saperti eta. Nalika aya ungkapan ittaqunna, jaga diri anjeun tina neraka walau bisyikki tamrati, najan ku sapotong buah korma. Lain dieu da cek Rasul oge sapotong korma geus jadi di surga cukup.
Lain kadinya kesimpulan teh. Nalika potensi ngan saukur setengah buah korma dipakai pikeun jihad, pikeun infak, maka setengah buah korma teh maka sangat bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Eta maksudnya. Tong dijadikeun dalil tadi. Nah, para beda infak itu gak salah-salah ge atuh kita kunna walau bisi kita meroti. Ku korma ge bisa ka surga, cukup we 1000 jeung 1000 we infak. Padahal mampu pikeun 1 juta oge. Nalika Rasul ngagambarkeun kan manbana masjidan sing saha anu nyeun masjid sanajan sagede sarang burung piit banallahu lahu baitan fil jannah, Allah bakal dibangun surga, imah di surga. Nah, harus disimpulkan cukup atau bisa kan orang oke nyeun masjid sagede kandang burung piit bapak ditanya. Tapi hadinya maksudnya lain. Hatinya sekecil apapun potensi yang kita berikan untuk jihad, maka di hadapan Allah bernilai luar biasa. Nah persoalannya sok tanya karena diri udah gitu. Maknya potensi itu. Kari pinter mangsa unggul. Teu adil. Lamun dina diri jalma sama sekali potensi. Beakeun ku si eta potensi teh si ieu mah umum teu adil lah. Pan surga teh hak sakabeh jalma. Tah ieu anu kudu dibangun urang sadayana teh. Jadi sekecil apapun potensi dan kekuatan di urang harus dikembangkan, kudu dihijikeun, kudu babarengan. Sehingga mikir 2 kali kan, jalma kafir, jalma munafik rek ngaganggu Islam. Mari dia gambaran dia kan dina hadis ayatnya di antara keunggulan Rasulullah teh nyata nusirtu bi rabbi masirata syahri. Aku diberi pertolongan oleh Allah dengan rasa takut yang ada pada diri musuh selama perjalanan 1 bulan. Baik ning hareupeun umat Islam, sabulan sameme ning hareupan umat Islam, geus geukeun leuwih teh heula. Pan acan perang oge kakarek erek, tapi nah geus leuwih teh heula. Pertanyaanna, boga kekuatan naon umat Islam? Pasukanna nah saloba jalma kafir asadat aya ge sejarah persenjataan anak lebih hebat dibanding jalma kafir henteu. Tapi nah musuh nepikeun kasieun ka Rasulullah jeung umat Islam tah nu ngajadikeun kakuatan teh naon? Berarti lain materi. Nu ngajadikeun jalma kafir geumpeur teh naon? Ternyata lain fisik, lain materi. Tapi ayat nilai kekuatan dibangun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu digambarkeun dina pirang-pirang ayat. Sabab setiap gerak jeung lengkahna nu jadi sumangat lain terkait dengan materi. Tapi wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat leuwih hade, akhirat leuwih kekal. Ta eta nu disuntik ku Rasulullah kepada sahabat. Lamun akhirat nu geus jadi pikiranana, insya Allah kan moal aya persoalan leuleus jeung sagala rupana dina berjuang beda di kaitan materi. Lamun keur loba duit sumangat gaji teh, lamun keur teu boga duit murah mah daya kabeh oge. Nah antara hadir acara pemuda ada kumaha bisnis kebon keur goreng tambah corona nyalahkeun kan pengajian. Imbasna kana ngaji, imbasna kana segala persoalan. Lamun dikaitkeun jeung materi, pasti bakal gecet dina jamiah, gecet dina jihad. Sabab ngelar materi mah terbatas kan. Persoalanna, nah
anu ngajadikeun urang betah jeung semangat aya di jamiah teh naon? Lamun semangat urang dikumpulkeun ku materi, maka insyaallah isu pageto bakal beureun ta semangat. Lamun urang dihijikeun dina jamiah teh ku sabab anu ngaranna dunya, maka insyaallah pastilah hiji waktu bakal eureun semangat. Tapi lamun ungkapan wal akhiratu khairu wa abqa anu nyuntik semangat urang, maka beragam kondisi anu terjadi nu dising hareupan ku urang sadayana moal nepikeun ka ngalepaskeun diri tina lapangan jihad anu kacidak mulia. Taya kekuatan diwujudkeun ku Rasul ka para sahabat. Lamun materi sabaraha dibandingkeun jeung kafir, lamun kekuatan pasukan oge sarua tapi naha batur mata geumpeur mata sieun memeh pro tah kekuatan wal akhiratu ieu anu teu bisa digugat, nu teu bisa dihancurkeun ku jamaah kafir. Maka hal ieu bisa kudu dieunteukeun ka urang salaku generasi muda bahwa mangprangna urang di pemuda teh lain sebab futsal unggul gitu. Mangprangna urang di pemuda teh lain sebab urusan-urusan olahraga unggul. Tapi mangprangna urang di pemuda yakin ya wal akhiratu khairu abqa aya di akhiratun nu leuwih hade jeung leuwih kekal. Tah ngabangun semangat eta teu enteng, teu sederhana, teu kun payahkun. Tapi ada proses-proses yang perlu terus dibangun. Ikhwatu iman rahimakumullah. Maka nalika materi dijadikan sumber kekuatan, maka didinya justru bakal terjadi sumber kelemahan. Lamun jihad digambarkeun kekuatan dalam bentuk materi, maka didinya justru sumber kelemahan. Maka ayat ungkapan hubbu dunya wa karahiyatul maut. Nah, maksud hubbu dunya wa karahiyatul maut teh artina geus ngelehkeun kana wal akhiratu khairun wa abqa, geus katutup tah pikiran wal akhiratu khairun wa abqa teh kunaon? Ku hubbu dunya wa karahiyatul maut. Ikhwati iman rahimakumullah, anu katilu pentingna urang ngabangun deui silaturahim di jamiah pada khususna pikeun ngajaga tina fitnah-fitnah anu terjadi di masyarakat, fitnah-fitnah anu terjadi di hadapan urang sadaya. Biasa diawas dari Al-Bukhari, Hudzaifah al-Yaman. Hudzaifah kana nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair. Orang-orang bertanya kepada Rasulullah tentang kebaikan. Wa kuntu as'aluhu anisyarri, sedangkan aku bertanya kepada Rasul tentang kejelekan. Kenapa? Makhofata an yudrikani, khawatir menimpa. Maka ada pertanyaan dari Hudzaifah, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin. Sesungguhnya kami pernah mengalami masa jahiliyah wa syarri, masa-masa kejelekan. Faja'alallahu bihadzal khair, maka Allah mendatangkan kepada kami dengan kebaikan ini, diutus Nabi Muhammad. Fahal ba'da hadzal khair min syarri, apakah setelah kebaikan ini ada kejelekan? Akan terjadi kejelekan? Qala sallallahu Rasul, na'am, ya, akan terjadi. Qultu, kata Hudzaifah, wa hal ba'da dzalika syarri min khairin, apakah setelah kejelekan itu ada lagi kebaikan? Qala na'am, kata Rasul, ya. Wa fihi dakhunun, tapi dina eta kahadean teh aya dakhun. Naon dakhun teh? Kebul.
kumaha ngarokok sabab ngarokok mah kebul. Dia dakhon aya kebul. Wa ma dakhanuhu naum masa dakhon ya Rasulullah nyata qaumun yahduna bi ghairi hadi. Suatu kaum yang memberikan hidayah kepadaku tetapi suatu kaum yang memberikan hidayah tetapi bukan hidayah yang aku ajarkan. Tadi itu gambar fitnah. Semangat ibadahna luar biasa, semangat ngajina luar biasa, tapi di tengah semangat eta ternyata naon diamalkeun tidak bentuk ibadah geus sesuai jeung sunnah, ilmu nu disampaikan geus jauh dina nilai-nilai sunnah, tah eta teh dakhonun ngaranna. Ibadah masih berlanjut, bahkan mungkin semangat masyarakat ibadah, tapi di tengah eta aya dakhon, aya kebulna. Naon kebulna teh eta? Nya semangatna mah semangat, tapi semangatna tanpa tuntunan ilmu. Saudaifa fahal ba'da dzalika khairin min syarri, apakah setelah kebaikan ada kejahatan? Qala na'am. Kata Rasul ada, yaitu du'atun ila abwabi jahannam, dai-dai yang ada di pintu-pintu jahannam. Tadi berat deh. Iya berat. Du'atun ila abwabi jahannam, dai-dai anu cicing di neraka jahanam ngajak umat dikeun asup ke neraka jahanam. Umat aja teh maksud. Nyata gambaran dai-dai anu geus leungit keikhlasan dirina dina ilmu, dina jihad. Maka sumanget na eta dai geus kakontaminasi, geus kacampuran ku unsur-unsur materi jeung duniawi, sahingga nu diterangkeun teh nguntungkeun atau henteu. Lain persoalan benar atau salah, hak atau batil, tapi ieu lamun diterangkeun nguntungkeun atau moal. Kira-kira ngarugikeun sorangan, moal diulang deui ngaji teh heulaan kewet yang kedeui eta gitu. Tak inu berat teh. Ieu ge ngagambar, nu dising harapan ku urang. Jalma-jalma anu nyakola, jalma-jalma anu ahli ilmu, jalma-jalma anu kasebut pinter, tapi jauh tina nilai-nilai syariah, jauh tina nilai-nilai Islam. Sabab naon? Sabab geus kakontaminasi ku hubbud dunya wa karahiyatul maut. Ai tantangan selaku pemuda. Tantangan anu teu enteng. Lamun kesesatan datang di budak SD, sigana gampilnya. Komo anu teu nyakola-nyakola acan. Tapi nalika kesesatan datang di jalma-jalma anu disebut ahli ilmu, disebut ustad, intelektual, S1, S2, S3 malah geus leuwih kemudian. Nalika kasasaran datang di maranehanana, kira-kira kumaha kondisi umat? Anu nyarita yen anu boga hak pikeun asup surga dan cenah lain umat Islam unggul kan? Orang Kristen ge boga hak, orang Yahudi boga hak. Terus saya motif ayat anu dikait-kaitkeun padahal teu ngait karituna tika karah ieu kan. Lamun ungkapan eta datang ti budak SMA kan teu pati masalah kan. Tapi justru ungkapan eta datang di sarjana, di intelektual, bahkan di selapan ku dalil ayat Quran anu katinggalina sigana nyambung padahal henteu, tah kira-kira nying hareupan mulai itu kumaha? Kan teu enteng. Teu cukup urang sebatas ngambek, teu cukup urang sebatas emosi,
Tapi kudu sing harepan ku ilmu deui ya. Kudu sing harepan ku hujjah anu jelas, anu nyata. Tak ieu tantangan anu teu sederhana. Maka ieu pentingna urang nguatkeun deui silaturahim di ieu jamiah pikeun ngabendung paham-paham anu batal, paham-paham anu fasad, anu kaluar mungkin di jalma-jalma anu kasebut terhormat, jalma-jalma anu pinter. Ikhwati iman rahimakumullah, anu salajengna pentingna silaturahim dina Islam nyaeta ngawujudkeun diri urang sebagai pribadi anu husnul khotimah. Naon kaitanna husnul khotimah jeung silaturahim? Kekuatan jalma teh terbatas. Hiji saat Allah bakal mapari ujian jeung cobaan anu mungkin teu kabayang ayeuna urang. Dina kondisi Allah mapari ujian seperti itu, kira-kira urang masih kena kuat aya dina Islam? Kira-kira urang masih kena betah, genah, nyaman ibadah ka Allah? Ayeuna duit kana kene misalnya masih kena betah ibadah teh, betah di jamiah teh, teu aya persoalan. Tapi ditakdirkeun Allah nguji ku persoalan-persoalan teu kabayang ayeuna, boh dina harta, boh dina masalah keluarga, masalah masyarakat yang sajadina. Kira-kira urang anu ayeuna teh dina waktu kondisi kitu masih kena betah dina Islam? Masih kena genah, nyaman dina ibadah ke Allah teh? Atau wajib sabalikna? Maka ku ngawujudkeun silaturahim tak ieu pikeun ngajaga kakuatan antena. Dina ayat nu tadi kan wa tawassau bil haqqi wa tawassau bis sabri teh ta eta fungsina. Lamun teh mah urang salah mulai aya nu moal keterlanjuran deui, moal keterlaluan deui, moal mungkin dianggap sabab geus dibangun kekuatan silaturahim di awal. Lamun teh aya pusadidi di terminal galeo tengah penting duka stres duka naon minum-minuman anu teu dihalalkeun ku agama. Minimal atuh ku jamaah teh aya nu ngahia moal dihare-harekeun, aya nu nganasehat, aya anu nguatan sehingga bisa ngawujud deui kata-kata dina diri. Eta fungsi. Nah, lamun dina jamiah fungsi eta teu aya, maka hal ieu sebuah kelemahan anu perlu dikuatkan. Lamun di jamiah sehari-hari geus wani ninggalkeun salat lah kan bae. Wajibna we sia eta mah. Balik sajamiah eta teh babarengan jeung urang. Maka teu bisa. Maka jamiah dibangun silaturahim wa tawassau bil haqq wa tawassau bis sabr dibangun. Lamun wa tawassau bil haqq wa tawassau bis sabr ieu berjalan terus berjalan, maka hal ieu nu bisa nguatkeun katetegan iman urang nepikeun ka akhir hayat teh. Sebab wan istiqomah dina hiji kaayaan teh teu ente. Dan ku Allah bakal disiapkeun ujianana, bakal disiapkeun persoalanana, bakal disiapkeun hal-hal anu nguji kana istiqomah urang. Lamun teh mah urang disebut jujur kudu kauji. Naon nu nyebabkeun urang jujur? Kudu aya kan jenis ujianana.
model mahasiswa kayaknya, wah demo anti korupsi, kurang sarua pan izinnya ke pemimpin anu korupsi pagaweana. Nah, ada urang ke korupsi istimewa tuh, halus tuh. Istimewa kalau mana ada ke korupsi lagi, di korupsi lagi. Nah persoalan anak mahasiswa anu dareo hiji waktu jadi pamimpin, ternyata genengan jalan di korupsi. Nah di kondisi gitu kira-kira sanggup tuh jujur? Tak ada persoalan. Kerurang ke korupsi teh istimewa dan di korupsi nana. Tapi nalika pi korupsi aya dihareupeun geus loba celahna, geus gapil ngalakukeunana, tapi tetap urang jujur, tak eta istimewa. Tak eta disebut istiqomah tak eta. Maka bebarengan urang di jamiah jelas pikeun ngawujudkeun pribadi anu husnul khatimah. Anu istiqomah nepikeun ka akhir hayat. Maka Allah mengingatkan di surat Fussilat, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Saestuna jalma-jalma anu nyarita rabbuna Allah, Tuhan kami adalah Allah, tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikah, maka malaikat baris turun. Pok nyarita Allah taqafu tong sieun wala tahzanu tong sedih wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun, bejakeun kabar gembira kumaha surga nu geus dijanjikeun ka aing. Di antausna waqi sareng Ibnu Zaid anjeunna mahamkeun ungkapan Allah taqafu di dieu dina tilu tempat. Anu kahiji indal mauti, kabar gembira teh nalika ajal rek datang. Anu kadua wa fil qabri, nalika di jero kubur, di alam kubur. Anu katilu wa indal ba'ti, nalika dibangkitkeun di alam kubur, di dinya aya kabungah anu ku Allah digambarkeun ka eta. Nalika ajal rek datang ka urang, maka di dinya aya kabar gembira nu ditembongkeun ka urang. Di riwayat Ahmad kan ayat. Jadi summa yanziru malak summa yaqudu malakul mauti inda roksihi, nalika keur sakro ajal datang ka urang, malaikat maut duduk di samping orang yang sedang sakro. Bari pok nyarita ieu, ayat Tuhan nafsu thayyibah, wahai jiwa yang baik, ukhruji, keluarlah engkau, ila magfiratin minallahi wa ridwan, menuju magfirah dan ridho Allah subhanahu wa ta'ala, menuju magfirah Allah. Tak ada kegembiraan anu Allah ditemerakeun nalika dina kondisi sakroh geus digambarkeun di surga nanti. Maka didinya puncakna jalma bakal kacida hayangna pendak jeung Allah. Namanya hadis teh kan ya, man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ahu. Sing saja hayang pendak jeung Allah, maka Allah ge bakal pendak hayang pendak jeung anjeun. Lain ayeuna eta sahan hayang maot ayeuna. Engke nalika sakro, nalika akhir kahirupan urang, ternyata dibukakeun kagembiraan ku malaikat ku mangrupakeun surga, maka didinya puncak kerinduan hayang tepanggih Allah. So yakin ku amal solehna, yakin ku janji Allah, maka dina kondisi keur sakro ada sebuah kenikmatan anu luar biasa diebrehkeun di surga. Eta ahabballahu liqa'ahu, maka Allah pun sangat ingin bertemu dengan
Sabalikna kan kabayangnya ke rumah sakroh teh nyeri cenah eta kisah Rasul acan ngalamat tidak ke ayat kan nyeri yang melebihi sakroh ke rumah sakroh teh nyeri tambah nu digambarkeun ku malaikat teh siksa jeung neraka wah kagak secara fisik kernahan kan nyeri secara mental jeung jiwa geus digambarkeun neraka kan teu gagal. Tapi coba najatnya secara fisik nyeri mengarana sakrat teh dugi ka Rasul ngadungan Allahumma a'inni ala sakaratil maut tapi nalika jiwa geus dibungahkeun hatena geus dimantepkeun ku kabar gembira ti Allah maka ieu kamuatan jiwa urang sadaya tah eta teh moal mungkin wujud kajaba jalma-jalma anu tsumastaqamu jalma-jalma anu istiqomah dina Islam istiqomah dina iman. Ikhwatu iman rahimakumullah tak ieu di antara pentingna urang ngabangun deui silaturahim khususna di jamiah. Maka ieu indikasi lamun di jamiah teu karasa opat hal ieu maka aya musalah ieu teh. Lamun di jamiah teu karasa silih kuatan iman jeung kataatan aya persoalan nu libatkeun aya naon ya. Lamun di jamiah geus teu ngawujud kakuatan anu kuduna mah kuat tapi justru ku jamiah jadi lemah maka aya persoalan. Nalika ku jamiah teh ku silaturahim di jamiah teu ngawujud husnul khatimah maka ia persoalan. Maka opat hal ini jadi indikasi pentingnya urang hirup bebarengan di jamiah pada khususnya. Ikhwatu iman rahimakumullah cekapnya kebikannya mudah-mudahan ieu mah sakedik nu biasa dilubikeun ku simkuring mudah-mudahan janten ilman nafian janten ilmu kangge urang sadayana upami teh mah aya kalapatan nya eta mah bagian tina kalemahan simkuring mudah-mudahan tong dingkekeun ayeuna keneh ngaracung diri aya lepatna tong dingkekeun supados kajaga diri aya hal-hal anu kirang sakitu anu biasa dirubikeun aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum Allahu yaqudu bi aydina ila ma fihi khairul islami wal muslimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum.